mobil mau si Birawa. Lumayan ekstrim. Naon? Ayo orai. Di mana? Itu di situ. Iya pelbadinya. Badak. Badak. Badak orai. Mang kade mang man awi mau amang. Ah terkadang. Kalau habis ayah awi. Oh itu tuh tuh. Mang kade mang ah. Galak mau nyemak lah. Oh, sang macokan suku mah. Ketemu sama semang itu tadi jalan. Alhamdulillah rek ngarit ka dieu. Sare atam mun teh ka dieu lah mah beunang orae nu ngararebon power. Alhamdulillah beunang orae nu. Ari Iwang, mun daripada naon di paehan kitu nya dibinasakeun mending ah tos di sana ku abi diamankeun heula. Kumaha caritana isi mah ngek ngarit ka rumah ngadon keur orae. Nyakeun lah, mun mulang heula. Mulang heula. Mun ka diteraskeun deui. Yang kewe dilepas deui kitu kan mau aman. Karena kan ulah di nolo bawar gamang. Iya. Palawur deh. Sok seuneun murang kali oge. Tak ah kurang canak deui ku abdi. Sieun-sieun. Untung di oge tacan ieu macok kitu. Mun macok mah alah duk tah. Ceritana kumaha deui. Mungkin mati pisan nya mangnya. Ratun suku ka ngompo ka dieu tah. Tak eleuh reuas. Kulusurna gitu. Kulusur ka ditu. Untung abdi atuh tacan jalan. Oh, cing teh tadi teh da papanak teh di jalan di jalan tuh ka dieu weh deui. Bade ngaritna lah. Da iya untung mun teu kebenang kieu kan seuneu ngarebon gitu. Iya, urang teh lah kalau gitu. Kan untungan mamang ka dieu ngalangkung, alhamdulillah kene. Teu ngopi lama lah di dieu nya sewe kalamola. Siap, siap. Kejadian tidak terduga. Tidak terduga ini kejadian. Aya orai. Tadinya rek saya ditewak atuh. Mun si Emang sok pahlawan atuh, tapi tenan Emang terbaik lah si Emang. Dididik Kiki pawang orai. Orai pae. Kenapa? Ini kejadian tidak terduga buat kami yang lagi bawa visi si Habib dan Birawa. Deg-degan, hati masih deg-degan ya ayeuna. Sin aya deui. Kenapa tuh Habib pada milari heula nya ka ditu? Deui aya. Urang sareng urang anda mau pamben. Siap, mangga. Ka de mang hati-hati mang ah. Iya, siap. Naon mah? Naon deui? Rek nyangan deui, heula teangan deui. Ti aya deui. Euy, orang ya sararoa di Ciputat Pak. Pake wae tos sapatuna mah bisi kana tukul. Leueur jeblong. Itu benar. Walau kayaknya kelas lama, lama. Aya deui. Aya deui ketinggalan. Alah, mangga teh mang eh. Terus. Mang ah. Mang tadi mang ah. Galak mau ieu mah eh. Awas mang macok kan suku mang. Belik. Sajodo sih kan mang. Hah? Awas mang. Sajodo. Mana sami ageng dah.
Alah, mangkos. Waduh. Mang ulah di arit atau ongkorek di eta, ongkorek di kukut. Wawi. Wawi. Mang Dodon ieu. Sok kadekeun awi-awi nanti keun. Ngaburannya. Mang awas, Mang. Tamang bisa rek wawi, Mang. Je. Ye, kabara dieu. Pakcie ieu mah. Benar we. Wih. Benar. Memang tadinya. Bakal bakal jalan-jalan. Awas mangkeun. Alawan ieu mah, Mang. Ah, kunang euy, alhamdulillah. Sarua mang ieu mang nya gedena mah. Sami itu. Tuh, ieu. Ini kan nomor tadi itu. Mang ieu jaluna bikang mang. Duka kan jalu bikang mah. Bisa ukurannya. Hah, seukuran. Bisa jodoh bener ieu mah. Nu tadi mah nu dina karung eta eueuh perlawanan ya mang nya. Heeh. Lumayan ngalawan. Hariwang euy bejaan nu boga kebona ieu. Mang ulang urang dilepas kumaha. Hayang-hayang. Kade arit. Ah. Hayang si Wan teh eta. Ah ya, kira enggak tahu. Awas mang ah ekstrim ting euy. Mang kada lesot eta ka dicok. Bahaya mang. Nah, ala. Iya gigina. Jir. Tah macok teh lumayan tah. 30 suntikan. Mang eta kada lesot ya abin itu. Iya, angkat kieu tuh. Getek. Mang ieu bakal galak mana mang nu tadi nu ieu mah. Ya orang anu di alam mah sadayana galak. Galak. Kan ieu mah perlawanan tadinya. Iya. Iya. Karena kan dia teh pasti tingkatnya nuju hanet moyan gitu. Wayah ieu mah emang sedepna hanet moyan. Moyannya. Tadi mah kerma garnya. Mun tadi mah. Tadi ya kerma. Ngelarian penyumputan ke sana. Kan emang ah lepas mang. Kurang aman kende. Kemang kita mang. Karena naon kemang wadah mang. Ah hiji kene mau diadu. Kan emang kita ya asup itu keluar. Kok bisa lepas deh. Orang terus sedih, bukan ngobrol gitu. Emang bener tak bakal aman moal? Aman aman, terus di parungan mau aman. Tinggal lihat lah, bisa ayah dari ini. Mana awi teh saan anu rengleng anu sieun mah mangnya nya teh ngarit lain mau jukut kedun mau orang mun di dieu marek ditewas moal duh gara-gara aya korai jeung si mang tadi newaknya monten domba jadi terjadi ieu teh duh kemah orang tanya-tanya wae ngobrol jeung si Mang tentang orai nya ge teu apal si Mang eta saha jeung di mana urang tanya-tanya wae lah da ilmu mah moal berat dibabawa supaya urang menang ilmu di mana kaangke kajadian eueuh siga si Mang tadi kan bahaya ke urang sadaya oge okay. Jadi mending kurang ngobrol lah di sini mah. Kumaha cara melawatna menghadapi si orai kumaha langkah pertama kumaha. Ya bayuna teh nuju ngangon kan. Duri kanu domba macok teh nepi ka jalmina. Urang bakal we ku abdi. Dongkap atuh ka rorompok. Samangan ka ditu. Kelah mangga nomor WA-na nya. Siap mangga. Samangan ka ditu nya orang ngobrol lah seputar sharing tentang orai. Atuh abdi bade dilanjeng deuteunnya bade mulang. Nuhun atuh, nuhun.
Oke, amangan abdi ka ditu. Ya, Mangga. Nuhun, Mangga. Ya, Mangga. Ya, tunun pisan sih Mangga. Sedih. Si Mang jeung pamitan sagala deui di dieun aya oray oge. Kumaha ieu? Mang. Coba can can apal ilmu nanti. Urang-urang teangan engkenya si Mang. Ah, tapi dah. Oke, Mang. Insyaallah lah bakal salah lamatnya. Mugia. Hai. Dek, urang ningali atuh. Bukan aya poe. Mobil. Teu ada rewas teh. Nya geus ieu. Rewas. Hampir setengah rewas. Rewas. Ari goblok kayak. Keur masih ada suara nasi gatoanya, ada rewas soalnya. Barbar again. Yeah. Aduh, tadi kada rewas wae. Sahabat, aduh menangka rewas pokona mayana ngasuh domba teh jeung Dede MJ 88 teh kumade bieu. Dengan orai. Alah, labuh mungkin sakieuna. Lalam mokot. Ieu aduh, pi omongan si emak balik teh geus buka jebrot ke sapu nyere. Tapi dinya tong kapoknya. Siap moal mang lah pokona mah. Bisa gitu wae jalan-jalan si Habib ayeuna nya tong hilap di naon mang tong hilap di subscribe like comment and share YouTube channel NT TV yes iya yeah. Dan jangan lupa juga kalian harus subscribe juga yeah. Channel dari PDP Prabu King King Habib punya PDP Prabu King King kami punya dan si Birawa juga kita pulang mari kita pulang let's go.